Gusti yang ampura dosa.
diparakan dan diharaya kancak mohon di payun urang sadayana. Neng Indah oge nyandak rerencangan mohon yang Nurul tiasa candak Bapak Hajat neng calikeun di payun anu parantos disadiakeun ku panitia pangcalikanana oge panginten kajang kumis supados ngabagjakeun dina penjemputanana Kak Neng Indah cobi candak Bapak Hajat sareng Neng Nurul. Giri mukti nembe lahir ronggeng nage laleutik keneh soloyong kacandak kacandak cuk nu hajat nanggi letik keneh ronggeng nala letik mangga mangga calik calik jang calik Jisim abdi nadawe
Pateka dan anu mulia nyanggakeun Pak Hajat Tatulope Bu Hajat Gogodana Cing neng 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 mundur mundur tina pangkolan tapi liat gedak kebak geus Pak Hajat ulah dicekan bae ronggengna. Repek cukup sahuyuna panglipur karena kalabur anu bingung ngoyong gandrung kapirang rung jadi hari ini ada di hari ini ada di bangkai hati nurung si sangkanya re Pangarepan
titenan mon lepat orang ada dosa loyo kesenian kabudaya jasa nasanes lumayan pakadima anggo hiburan ngarakakan di duduluran mana nyeri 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 teh nyeri ngapi dita melaraku anta benar kau bisa marah aduh alah iya kau tegak terus
Ilahi, rabu
warinan widi mugi maparinan widi suara kaparayun deui.
nyumponan wirah matahari sagala anu totohan ngebela neng ika nandangan tulung ketungaran cinta tresna timbang umur obos kirimukti desalka bela goresan hati selawasna tanah tanya Bapak Arli hirup abt angiwa pinuku noda jeng dosa gane jika na orang ciparaga thank you.
Sa ukur nyomponan ke cacarekan.
abah yang baik. Nu cuma tel di nahate. Pada surti sang kanting ting si nagri magahan tali pasini anu nganci siang sampai hejo menjadi tontonin jadi panggilakan pon kong angemah ayah ngabogak merah petik jadi apa